Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallalana nikah wa harrama alaina sifah. Wassalatu wassalamu ala man sannan nikah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuris sabah. Wa ala alihi wa ashabihi ahlin najati wal falah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال أيضا في آية أخرى وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال صاحب متن الزبد وليمة العرس بشات قد ندب لكن إجابة بلا عذر تجب وإن أراد من دعاه يأكل ففطره من صوم نفل أفضل. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Fal muqarramun wal muqarramat, para alimul ulama, para kiai, para ajengan, para sepuh pinisepuh, para masyayikh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz wa ustazat, bil khusus kersana Al-Mukarram Sahibul Fadilah Bapak Kiai Al-Haj Mumung, Al-Mukarram Sahibul Fadilah Bapak Kiai Uung, oge para kiai, para ajengan anu sanesna, anu sami hadir di ieu wengi, anu sami lungguh di ieu palungguhan, anu tetiasa kubribados sebat hiji-hiji teu diwincik, hiji-hiji teu diwilah-wilah, nanging tengirangan kana raos ta'zim takrim hormat rengkuh pribados ka para anjeunna, hayu urang sami-sami namprakeun dua dampal panangan nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugia para kiai, para guru, para ajengan, para asatiz anu aya di ieu Desa Kertawana, Kecamatan Kalimanggis, Kabupaten Kuningan, sadayana bae para kiai, para pangersa, kasepuhan sing dipaparinan kesehatan lahir sinarang batin, dipaparinan panjang yuswa, sehingga aranjeuna tiasa teras-terasan ngatik, ngadidik, ngapi, ngabimbing, ngajaring urang sadayana, sangkan urang tiasa langkung caket di sarang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Oge anu kalintang dipiurot ku pribados kersana Bapak Kuwu Desa Kertawana katut reng-renganana, anu alhamdulillah tiasa hadir yung kempel sasarengan urang dina wengi ieu. Mugia ku hadirna para kiai, oge Bapak Kuwu, sapara kanca, tiasa nambih nilai keberkahan dina acara urang wengi ieu. Amin ya rabbal alamin. Bil khusus Bapak Yanto selaku sahibul bait, sahibul maqasid dina kesempatan wengi ieu, urang sami-sami doakeun mugia Pak Yanto sakula wargi besar sing dipaparinan sehat lahir batina, panjang yuswana, gampil urusanana, ngocor ngegelontor rejekina, khusus Bapak Yanto umum urang sadayana. Amin ya rabbal alamin.
bil khusus sil khusus pengantin baru raja dan ratu sehari isukan jadi rakyat deba ya. Raja dan ratu sehari yang hari ini dan selamanya akan selalu diliputi oleh kebahagiaan karena mereka berdua saling sayang, saling cinta, tidak ada yang bisa memisahkan mereka berdua kecuali kematian. Orang doakan mudah-mudahan ya panganten anu lalaki nakase, anu perempuan anak, mau ngomong gelis bisa carakan gue lalaki dong tuanya, anu perempuan anak gelis kawanti-wanti endah kabina-bina, sing dipaparinan kahirupan kahuripan rumah tangga anu dipinuhan ku rahmah, anu dikebekan ku mawaddah sehingga tercipta rumah tangi anu sakinah, anteng, adem, ayem, tentrem, gemari, palo, jinawi, toto, tentrem, kertora, harco. Para bapak ibu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, nadhi, nadhiat, ansar, fatayat, rahimakumullah. Puja, silang bersyukur, hayu urang sami-sami sangakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala, salawat miwa salam, mugia salawasna ngucur, nyurulung, ngocor, ngegolontor, mayang, ngegelenggeng, disangakeun ka kekasih Allah ge kekasih urang tegesna baginda alam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina para sahabatna para pengikutna tug dugi ka urang sadayana selaku umatna minad dunya ilal akhirah kalian harapan mugia riung kompolna urang sadaya di tempat dia wengi sing dijantenkeun salah sawes buktos wirahing urang sadayana termasuk jalmi-jalmi anu senantiasa cinta ka Gusti Allah amin cinta ka Gusti Rasul cinta kana ilmu sareng cinta ka para ahli ilmu tegesna para ulama sareng mudah-mudahan riung kumpulna urang sadayana di tempat dieu wengi sing dijantenkeun salah sawios wasilah sababiah cukang lantaran perantara urang sadaya tiasa ngaronyatkeun dina hartos ningkatkeun kaimanan katakwaan oge kataatan ka Allah subhanahu wa ta'ala anu pada akhirna urang sadayana digolongkeun kana golongan jalmi-jalmi anu ngengengkeun kahirupan kahuripan bagja dunia rauh akhirat amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu hadirin hadirat muslimin muslimat anu kulibados dipihormat tur mugia dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala satacan raskeun sumaryos lakung tipayu neda jembar siapunten boh bilih naon rupi anu badhe dipedar dirugikeun dilawangi ieu sareng kalepatan mohon ngajedog bae muhun gitu jawab atuh seueur kalepatan muhun seueur kekeliruan muhun atanapi teu cocok teu sapuk teu sabagoder sareng naon rupi anu dipihareup ku jembar manah bapak ibu sadayana sakali deui abdi neda jembar siapunten neda ditawakuf anu saageung-ageungna salajengna bapak sareng ibu anu kadua alhamdulillah dina weng ieu pribados tiasa soan yang kesekian kalinya pinanggih patepang sareng warga masyarakat desa Kertawana di bawah pimpinan Bapak Kuwu anu name bae parantos ngadugikeun sambutan anu tinangtos nyandak manfaat maslahat berkah pikeun urang sadayana. Urang sadayana wengi ieu aya dina kaayaan sehat wal afiat. Sok sanaos ieu acara ieu gempangan diayakeunana di tengah-tengah musim pandemi anu masih keneh berkutat di negara orang mung bae alhamdulillah abdi ngiringbingah wirehing Kabupaten Kuningan dari pihak pemerintah daerah sudah mengeluarkan surat edaran yang berisi izin untuk mengadakan acara keramaian akan tetapi tetap sepertos anu diuningakeun ku paku tadi menjalankan protokol kesehatan. Matak aing dijeruk di imah kali memekel masker bari jeung digantungkeun bagian. Kukituna henteu sapertos wengi-wengi biasana pribados da wengi ieu insyaallah moal lami-lami teuing naon sababna heueuh pertama keur usum pagebluk jiga kieu anu kadua karunya he. Karunya kasa, karunya ka awak dewek lain. Karunya ka Pak Kuwu tuh, karunya ka bapak jeung ibu nu diondang lain, karunya ka sa, karunya ka panganten. Tong lila-lila teuing atuh sabab panganten mah beda jeung urang. Urang hadir di pangajian penting ieu beres ngaji balik ka imah. Geus teu ibadah deui, urang mah balik ka imah naon hees. Tapi panganten beres ngaji
ngaji teh ibadah, panganten beres ngaji asup ka kamar oge rek ibadah deui bae. Ngan ibadahna beda. Lamun di dieu mah keur ngaji di pangajian ngariung bareng urang kabeh termasuk panganten ibadahna dipaksa beunta. Tapi lamun engke geus beres ngaji asup ka kamar ibadahna peureum beunta. Cek orang Cirebon mah meremlek. Kumaha praktekna? Wallahu a'lam. Dan itu mah teu kudu ngaji deui, teu kudu sakola deui geus laduni. Spinter kabeh, spitrah geus bawaan-bawaan manusia kabeh bisa. Kukituna mualamilah meting, nu penting abdi tos diangkir, tos dihiap ka dieu kawajiban abdi ijabah tu da'wah nuhonan kana pangulem. Salangkungna hayu urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan riung kempal urang sadayana diwengi ieu sing leres-leres tiasa ngajandankeun salah sahiji cara urang ngawontal limpahan rahmat kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin rabbal alamin. Bapak Ibu anu kubribados dimulyakeun, ngaji penting, ibadah kudu leres deh. Sayyidina Ali parantos ngadawu sareng Sayyidina Ali, man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Sareng Sayyidina Ali, sapa wonge kang gelem loro ilmu, sapa wonge kang gelem ngaji, sapa wonge kang gelem dodok ning tempat ngaji kaya kula sampean kabeh bengi kian, maka pada bae dheweke lagi luru dalan marani swarga. Amin. Ngarti tato? Aman, amin, aman, ngaminan lah itu ngerti. Sayyidina Ali sing saha jamal daek ngaji, jika orang penting iya. Sing saha jamal daek datang diuk di tempat pengajian, nepikun ka anggus. Maka ta jamal sami sarang keur neangan jalan menuju surga. Amin. Jeng sing saha jamal nu ngalakonan dosa, doraka lacur lacut maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, kanatin naru fi talabihi, maka ta jama sami sareng keur neangan jalan pinarakaeun. Nauzubillahi min zalik. Urang sadayana dina wengi ieu diuk di pangajian nuhonan kana pangulem Bapak Yanto sakola wargi diniatan talabul ilmi, maka kalebet naon nu daukeun Sayyidina Ali, urang kabeh keur neangan jalan pisawargaeun, ganjaranana gede, dosa urang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Ngaji baris menang ganjaran anu badag, sabab naon? Ngaji teh sangek. Ngertos sangek? Hore, hoream. Kita semua yang hadir di sini melawan segala rasa. Leres henteu? Ngalawan rasa hoream, ngalawan rasa tunduh, ngalawan rasa lapar, ngalawan rasa hayang balik. Urang geus nyaho jama sakieu ngayah sakieu lobat teh bae nu hayang balik teh bae. Ari nu diukna di tukang mah mending hayang buru-buru balik teh kari nangtung alios bae balik. Api-api reki ih. Nu hese kan nu diukna di hareup. Ye ngabejaan pokoknya diuk di hareup mah teu merdeka. Kasiksa rek itu era rek ieu isin. Salah saha jadi jama penting. Sebab jadi jama penting akhirnya bibi warang calik dipayun. Tapi sok sanajan itu, mudah-mudahan anu ganjaran panglobana anu diuk pangharepna. Saha nu pangpayuna teh pakuwu? Saha? Nya aing atuh. Kuwu-kuwu lomba. Pakuwu calik didinya mayun ka dieu pangpayuna pan abdi. Nya, jadi mudah-mudahan abdi mah ganjaran panglobana buntelan panggedena. Amin rabbal. Amin rabbal. Wah, cenah mubalig teh ngarep-ngarep buntelan, ngarep-ngarep dibere teu. Hatur uninga ka sadayana. Abdi kikieuan teh. Kikieuan dari panggung ke panggung teh kurang leuwih geus 12 tahun. Setiap abdi datang ke pengajian tara pernah dina jero hate ngarep-ngarep dibere. Boh ngarep-ngarep dibere berkat, boh ngarep-ngarep dibere duit. Saya tidak pernah berharap. Sebab naon? Pertama, didikan ti guru-guru abdi jiga kitu. Di mana maneh diondang ku sahabae heug datang ke pengajian poma ka hade dina hate ulah sok ngarep-ngarep. Catet.
Matak nepikeun ka ayeuna abdi datang ka pangajian can pernah ngarep-ngarep dibere duit, tidak pernah berharap. Naon sababna? Eta mah barang pasti. Teu kudu diharep-harep deui. Teu diharep-harep ge pas pasti balik ka imah gitu. Urang jadi manusia kudu gede syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Kasauran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi ngadau ka Sayyidina Ali. Saur Kanjeng Nabi kieu. Ya Aliyu. Wahai Ali. Tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisalin. Saur Kanjeng Nabi maparinan wasiat ka Sayyidina Ali kalawan dauna, wahai Ali, tamanna Jibril, malaikat Jibril teh berangan-angan ngangen-ngangen jadi Bani Adam. Bani Adam teh hartosna manusia. Malaikat Jibril berangan-angan jadi manusia li sab'i khisalin, karena manusia memiliki genep tujuh pekerti, memiliki tujuh amalan istimewa anu ganjaranana gede luar biasa. Naon bae? Satu, as-salawatil khamsi ma'al imam. Malaikat Jibril berangan-angan hayang jadi manusia, karena manusia jika urang, jika orang blok pohon kertawana, boga amalan anu kacida gede ganjaranana nukahiji as-salawatil khamsi ma'al imam. Sholat lima waktu bersama imam, nganung harti sholat berjamaah. Orang kertawana urusan jamaah geus teu kudu ditanya deui, sabab naon orang dia mah garetol kabeh katempona. Amin. Naon buktina? Kajeuleuh ku panon dewek teu nginjeum panon tatangga, kau nginjeum panon mitoha. Bapak-bapak nu hadir di pangajian reak pas kieu. Kabayang waktuna salat berjamaah di masjid atau di musola, makmum nepi kana teras. Nepi kana teras ewe jamaah balik deui. Garetol, lima garetol. Dua, wa mujalasatil ulama. Calik sasarengan jeung saha? Jeung para ulama, jeung para kiai. Urang peuting hadir di pangajian, alhamdulillah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala, urang kaasup kana naon nu didawuhkeun Kanjeng Nabi, wa mujalasatil ulama, duduk bersama lungguan bareng jeung para ulama jeung para kiai. Urang calik sasarengan Kiai Haji Mumung, urang calik sasarengan Kiai Uung. Ieu kalebet naon nu didawuhkeun Kanjeng Nabi, saur Kanjeng Nabi, man jalasa aliman. Sing saha jalma anu ngarencangan calik, sajalma anu ngancani lungguh, sing sajalma anu calik babarengan jeng alim, sing sajalma anu diuk bareng jeng kiai, sajalma diuk bareng jeng ajengan, maka eta jalma sami sareng diuk jeng kaula saurang Kanjeng Nabi di dunia. Amin. Diuk jeng ulama, calik jeng kiai, eta teh sami sareng calik jeng Kanjeng Nabi. Nah bet gitu, sabab al ulama warasatul anbiya, sabab ulama teh pewaris para nabi. Tinggal pertanyaannya, ulama itu yang seperti apa? Sabab beberapa bulan kamari aya mubaligh sosmed, mubaligh sosial media anu nerangkeun bahwa ulama itu bukan hanya manusia. Pokoknya yang penting takut kepada Allah, rek jelema, rek sasatoan, rek tatangkalan, rek gunung, rek laut, asa sieun ka Allah, maka itu disebut ulama. Penjelasan jeung pemahaman model kitu adalah pemahaman yang sangat salah, sasar, sesat karena tidak berdasar. Gampang nabe urang tempo, ari lafad ulama teh jamak tina lafad alimun. Alimun isim fa'il, alimun teh artina jalma anu berilmu, jalma anu alim. Jalma anu alim pasti akil.
Ayeuna lamun disebutkan bahwa siapapun bisa jadi ulama, salah. Sebab syarat pertama disebut ulama teh dia harus manusia. Sebab naon? Alim sama dengan akil. Makhluk anu ngabogaan akal eueuh sejena iwal ti manusia. Jadi keliru ketika kita mendapatkan keterangan bahwa sato, lautan, gunung bisa jadi ulama. Itu salah. Nu jelas ulama adalah sesosok manusia yang oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan kemampuan untuk tafaqquh fiddin, untuk menyelami ilmu-ilmu syariat, untuk menyelami ilmu-ilmu agama. Saur Kanjeng Nabi, sing saha jalma anu calik sareng kiai, calik sasarengan ajengan, calik sasarengan ulama di dunia, maka sami sareng eta jalmi calik sareng kaula di dunia, jeung sing saha jalma anu calik sareng kaula di dunia, ajlastuhu, maka jaga dina dinten kiamat, abdi kami, saur Kanjeng Nabi, bakal mendudukannya bersamaku di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nomor 3, wa'iyadatil marid. Amal-amalan istimewa nu dilakonan ku manusia termasuk warga Kertawana anu membuat malaikat Jibril berangan-angan jadi manusia nu katilu teh nyaeta wa'iyadatil marid. Artina nengok jama anu sakit. Hukumna sunnah, ganjaran gede. Tetapi zaman kiwari aya penyakit anu jangankan ditengok di deketan ge ulah. Nyaeta penyakit COVID-19. Kumata ditengok ulah-ulah di jauhan bae. Daf'an dinararaga nyegah. Mung bae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maparinan pelajaran ka urang di mana nengok jalma anu sakit. Aya beberapa hal yang harus diperhatikan. Satu, ketika nengok jama gering nu pertama ulah lila-lila. Sakedeng bae. Padu nanya kuma kondisi ngadoakeun geus balik. Sabab aya jelema teh nengok ka rumah sakit setengahna piknik. Jadi lila nengok nu gering teh ngahaja mau sanggup timbel. Mau sanggup pincu. Ngampar mau samak di taman rumah sakit. Tong lila-lila. Anu kadua, ketika bertanya kondisi kepada orang sakit, seberat apapun penyakitnya, ulah disingsieunan. Beri dia harapan sembuh. Sabab orang yang sakit ketika ditengok maka akan memberikan stimulus, memberikan kegembiraan untuk hatinya dan akan mempercepat proses penyembuhannya. Berbeda ketika aya jalma gering eueuh nu nengok. Sebab saur Kanjeng Nabi, adamu iadatil marid, jalma gering eueuh nu nengok hiji-hiji oge rek dulurna rek tatanggana, eta teh leuwih nyeri karasana tinimbang rasa sakit yang ia derita. Ngartos teu? Atas teh, seberat apapun penyakitnya ulah disingsieunan. Naon karasa naon? Lu teuing aing hulu geus 40 poe. Teu cager-cager. Nyeri be hulu teh. 40 poe. Santai be kalem bae. Penyakit teh Gusti Allah, obat oge teh Gusti Allah. 40 poe mah karek sakeudeung. Geus sabar bae nama canggih dokter medis canggih. Tempo bae poe ka 50, hirup tapae siang ke. Seberat apapun penyakitnya jangan ditakut-takuti. Anu salajengna disunahkeun ketika nengok jama anu sakit dicekelan leungeuna, cekelan leungeuna cabakan kurang teh leungeuna cekelan tarangna dicekelan. Tapi eta teh lalaki jeung lalaki, awewe jeung awewe, ulah modus maneh. Nengok buat urang awewe geulis wae cekang subkan sunah cenah hukumna dikekewek tarangna ulah.
lalaki ka lalaki, awewe ka awewe, jeung ditempo kudu merhatikeun oge kana etika akhlak. Artina jeuleusah anu ditengok teh. Ulah ieu mah pakuwu. Mudah-mudahan si sehatnya. Sehat ras, ieu contoh-contoh. Pakuwu nuju sakit ditengok ku kesra, eta kesra ulah ngewek-wek hulu pakuwu ulah. Ditempo heula statusna. Jeng disunahkan barang bawa, mawa bolu ta, mawa roti atau mawa buah-buahan. Jadi jama pikiran ulah sempit, geus deuh teu kudu babawaan keding. Jama gering mawa barang akan iya. Heueuh mawa bolu mawa roti teh lenjang nu gering tapi jang nu waras. Nunungguan jang nuwaras teu waras mah naon nungguan ngariweukeun mah wadahareun teh jang anu nungguan da teu waras mah ditungguan pancuk tadi ge ngan kahade di mana urang mah wadahareun naon anu dibawa ku urang urang ulah miluan ngadahar ieu mah mawa bolu sorangan dibikeun sorangan mangga dipesek sorangan mangga dikeureutan sorangan hakan di sorangan aya sesan bawa balik di sorangan nyaok kitu mah ulah babawaan kudu babawaan ulah barang hakan deui wa iyadatil mari hiji salat berjamaah dua ririungan jeung ulama bener kieu tilu nengok jama gering opat wa tasyi'il janazati nganter jenazah sampaikan ka liang lahat ngilu asup nyeneh sampai ka pemakaman ka liang lahat ngilu asup ngilu di ruang nganter jenazah sampai ke pemakaman ganjaran gede anu nomor 5 wasak ilmai merenginum kajama anu sih ngajedok bae merenginum kajama atu anu haus ganjaran gede jangankan memberi minum kajelema baheula sahabat di tengah padang pasir ari padang pasir teh luas lega amba di padang pasir loba naonna cing. Di padang pasir loba naona? Loba pasirna. Jeng pasir jeng ayo. Loba pasir jeng loba. Loba padang cenah ge. Daun sampe, rendang, kikil, eueuh atuh. Di padang pasir loba naona? Loba pasirna jeng loba anginna. Padang pasir loba padang. Da urang can pernah harita pas jarak ka Kanjeng Nabi aya Siti Tur di Mekah teh Siti Tur ka Arafah can pernah urang nepo di padang pasir ya sederhana simpang raya eueuh. Loba pasir jeung loba angin tandus hese cai. Tah dikersakeun manggih cai eta sahabat teh. Cai tiis. Pan manggih cai di padang pasir ku jalma anu beakeun cai jiga manggih naon di dieu jiga manggih jiga manggih naon nya jiga manggih hujan di tengah halodo rek diinum reret ka gigir aya anjing anjingna sarua haus rek tereh paeh eta anjing sahabat teu cios eueut ti payun eta cai dibikeun ka anjing kira-kira anjingna ulah pae sahabat nu sejen laporan ka Kanjeng Nabi ya Rasulullah harita anu si fulan kieu bla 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 eta kumaha Kanjeng Nabi saur Kanjeng Nabi sebab apa yang dia lakukan semoga Allah mengampuni dosanya eta teh mereng inum ka anjing komo mun mereng inum ka jelema ganjaranna gede anu kagenep wasulhi bainal itsnain ngarukunkeun dua pihak anu berselisih A jeung B urang C si A jeung si B gudreg pasti hariput bae urang C kumaha tugasna dirukunkeun nomor 7
wa ikramil jari wal yatim, memuliakan tetangga jeng memuliakan anak-anak yatim. Hirup jeng tetang, hirup jeng tatangga teh cekolot enteng-enteng bangga. Naon sabab? Kadang-kadang urang geus bener tatanggana kurang bener, urang geus alus tatanggana kurang alus, urang geus bager tatanggana kurang bager, urang geus berehan sok barang bere tatanggana pelit. Leres henteu? Tetapi kumaha bae ge sikap tatangga ka urang, saur Kanjeng Nabi, tetep urang kudu ngahormatan anu jadi tatangga. Bahkan ayat contoh luar biasa. Imam Hasan Al-Basri, salah seorang ulama anu masyhur anu koncara di zamannya. Imam Hasan Al-Basri itu asalnya di negeri Basroh. Basroh itu berartinya berada di negara Irak. Pan orang keur ngaji nahwu baheula sok aya ikhtilaf antara dua ulama, dua kubu, aya ulama Basroh, aya ulama Kufah. Imam Hasan Al-Basri itu kacarioskeun gadah rompokna teh punya rumahna teh rumah susun, rusunawa, rumah tingkat. Imam Hasan Al-Basri rumahna teh dihandap, di luhurna gaduh tatangga. Tatanggana teh non muslim Nasrani. Dina hiji waktos Imam Hasan Al-Basri teu damang, sakit, udur. Beberapa hari sampai tetangganya pada nengok. Tiba giliran si Nasrani anu imahna di luhureun Imam Hasan Al-Basri nengok, asup ka kamar, culang cileung si tetangga teh bari ningali kondisi kamar, reret ka juru kamar, nempo aya ember. Naros ekat Imam Hasan Al-Basri, wahai Hasan tetanggaku, izin aku bertanya, itu ember untuk apa? Sahur Imam Hasan Al-Basri, itu ember aku simpan di situ untuk menampung tetesan air dari atas. Si tatangga teh can ngeh, can sadar, barang direret, ember eta nyeuleuh ka luhur, agening eta mah imah urang atuh di luhur mah meureun. Pas kabeneran di pojok eta teh posisi WC imah dewekna. Jadi eta tetesan cai teh tetesan cai kotoran ti WC imah jaman Nasrani nu tadi. Cek Nasrani tetep mereta mah cai ih aing. Atau mereka mencintai aing. Ditandean pinuh dipicen. Tandekan deh pinuh dipicen. Ditaros. Wahai Hasan Al-Basri, itu adalah rumahku. Dan posisi di pojok itu tepat di bawah toilet rumahku. Sudah berlangsung berapa lama seperti ini wahai tetanggaku? Sorry Imam Hasan Al-Basri. Kurang lebih seperti ini sudah berlangsung 20 tahun. Kenapa engkau tidak memberitahu aku, cek tatangga nate? Wahai tetanggaku, bukannya aku tidak mau memberitahu engkau, tapi agamaku mengajarkan aku agar aku bisa menjaga perasaanmu. Aku tidak mau ketika aku menyampaikan hal ini, engkau merasa tidak enak denganku dan engkau merasa malu. Tah, nepi ka kitu akhlak kata tangga. Akhirnya saus Nasrani tadi, wahai Hasan tetanggaku, karena kemuliaan ajaran agamamu dan karena kemuliaan etikamu, saksikan hari ini pula aku bersaksi membaca dua kalimat syahadat. Lamun tiba naka urang takumaha kira-kira? Urang imah dihanap, tatangga urang imahna diluhur. Eta tina imah tatangga teh caitaina ka imah urang. Ekumaha? Pertama, ek ngahampura. Nu kadua ngomong baik-baik. Nuka tulir ngontrong. Kumaha ngontrong? Main ngontrong bae orang dina. Pertama nya jelas ngomong dengan baik-baik. Wal yatim, dan memuliakan anak yatim. Panganten. Kedap deui. Panganten teh ya kabeh-kabeh mubalig ngomong ieu nya. Kaasup basa kirata. Kang Nunu asal dari mana Kang Nunu? Cirebon. Ada orang di asli pun sadar ya. Panganten teh cek kolot baheula kasebut bahasa kirata. Kirata teh dikira-kira tapi nyata. Loba bahasa kirata na bahasa Sunda teh contoh korsi cokor di sisi. Tempo ku urang korsi cokorna sisi kabeh wonu di tengah.
Contohna deui piring. Piring itu bahasa kirata. Piring teh hartina lamun geus sepi miring. Ayeuna ramekeun nu bajel mah piring narangkarakeun sok tempo. Awon nu miring nangkarak kabeh atawa nangkuban. Ke lamun ngaji beres, mubalek geus dahar. Piring-piring kotor asupkeun ka tempat pencucian. Beres dicuci, disimpan di tatanan teh mariring kitu teh meca inanya racelakan. Aya deui jelema. Jelema teh artina merejel tina beuteung. Ma kabe jelema merejelna tina beuteung mah eueuh tina merejel tina batu teh eueuh. Kaasup panganten teh teh basa kirata. Panganten teh artina pang jeung ten. Pang artina papang. Ari papang teh orang Bandung, cek orang Bandung mah kiih. Ari kiih teh ngom. Ompol ari tente isim tasniah tuduh makna dua. Jadi pangan tente jama duaan bakal siliki ihan. Bagaimana prakteknya wallahu a'lam. Sabab nukitu maladunis. Pinter kata pangan tente disebut raja dan ratu sehari. Tiisuk nepikin kepentingnya jadi raja. Tiisuk kan serayat biasa deh baik. Duhai senangnya pengantin baru. Icing, ngomong-ngomong, ngomong, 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 kadi tuna icing, icing, icing. Icing, icing, ulang rusak. Duhai senangnya pengantin baru. Icing. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri. Tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Tung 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 tung. Tuduh. Pala badinya kompak kabeh. Tung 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 tung. Aya nu jreng, aya nu der, aya nu jes. Cing kompak itu teh di mana ngadenge adzan atuh, di mana ngadenge beduk atuh meureun enda, tung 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 jes ka masjid kape. Mun tung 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 deuh, adzan dibae. Tung tung Allahu Akbar Allahu Akbar geuning geus lor deuh ye. Nu ngaranna raja dan ratu, raja mah diwowoi. Diwawoi teh dimanja, diogok. Sok karasa sama anda berdua ketika jadi pengantin. Pengantin masa kalau pake dilayanan, diladenan temenang. Nyokot sorangan temenang. Hayang dangdan di dangdanan. Pengantin dangdan sorangan. Hayang dahar dihuap. Hayang inum diinum. Hayang modol. Ulah dipodolan. Tita modol bedewek. Ulah diantar juga segede. Panganten teh melewati satu janji suci. Nu disebut akdun nikah. Al-akdu, al-akdu teh bahasa Arab artinya tali mati. Jadi ketika tadi Kang Nunu mengucapkan tarima abdi nikah ka Neng Nia putra teges bapa kalayan mas kawin anu dibayar tunai. Ah, saat bilang tunai, saksi menyatakan sah. Saat itu pula Kang Nunu sudah sah menjadi laki-laki sejati. Tepuk tangan buat Kang Nunu. Sejati. Nunu itu lain Nunu, iya lain ini beda. Sejati kumaha? Lalaki di mana geus boga pamajikan disebut lalaki sejati. Berarti lalaki anu jomblo kene can disebut lalaki sejati. Karek disebut lalaki setengah jati. Jadi nu setengah kene ya buru-buru. Mau dua mau do jati nemen nama jati naga jati Sumatera. Buru-buru, boga jorojoy, boga kahayang, kasih anu, kaneng anu, datangan kolot.
tong dililah-lilah bisi kapiheulaan batur. Boga jorojoy kahiji perempuan kahiji awewe datangan buruk kolotna. Ulah kapiheulaan batur nyeri. Cek si awewe nate lain tiba heula atukang. Urang tepat-tepang. Ieu hate abdi atukang. Emut bae ka engkang teu beunang. Teu beunang. Terus nepi ka beunang teu beunang. Teu beunang-beunang. Ketika mengucapkan qabiltu tazwijah wa nikah ahli nafsi bidzalik aras guncang. Aras teh bergetar. Matak ari keur akad nikah beres sah cek saksi ulah karerprok teh ulah mun sah-sah karerprok anjeun juga lajo naon lain karerprok sih doakeun koprok ngoprokan japati karepek make hatong arus guncang setan ngajerit. Ya wailah, cilaka aing, rugi aing. Naon roka rugian anak? Leungit deui tah lolos deui awewe jeung lalaki anu baris digoda ku setan. Sabab naon? Nungarna kawin mah ngahalalkeun tadina haram. Ngakudukeun tadina ulah. Tadina lain sasaha geus kawin jadi sasaha. Tadina batur geus kawin jadi dulur. Tadina deungeun-deungeun geus kawin jadi baraya. Leres henteu? Leres henteu? Timbul hak dan kewajiban. Nah ini Kang Nono, antara kehidupan membujang, melajang, jomblo, can kawin jeung geus kawin beda. Can boga anak jeung geus boga anak beda. Can kawin jeung geus kawin beda. Beda na contohna kieu. Can kawin mah komunikasi, komonya mendekati pernikahan maya, meskipun ini masya Allah diundur berapa bulannya Kang Nono Tengnia, tapi mereka berdua sabar. Tepuk tangan yang paling meriah, masya Allah. Ini kesabaran berbuah manis, penantian yang lama akhirnya bersatu jua di pelaminan. Allahu Akbar. Ya betapa mereka berdua sangat bahagia ya, Allah. Hayang doi, iji ge mual be ya. Era ku kangge mumung atuh. Geus kawin, can kawin beda. Can kawin misalnya, pan apalagi mendekati resepsi komunikasi kan lebih internnya. Komo ayeuna mah zaman gampang lah, telepon gen loba nu gratis. Telepon. Lima lain-lain Anda, jama sejen mah contoh. Teleponan malam lain pengalaman dacan pernah. Kes teleponan berjam-jamnya lama cek perempuan nanti. Teleponnya udah dulu ya sayang. Iya sayang udah dulu teleponannya ya. Udah ngantuk nih. Mata neng udah kayak dibetot-betot sama monyet. Tunduh artinya teh. Ya udah ya, sok ka abobo, bobo yang nyenyak ya sayang, cek awewe nate. Tapi nanti subuh bangun ya ayah ikut berjamaah. Terus abis sholat subuh jangan bobo lagi, katanya mau main futsal, cek awewe nate. Cek lalaki nate, iya sayang, pasti bobo kok demi kamu. Nyerta HSP demi kamu. Demi kamu, sayang inget ya pesena mamamnya yang banyak. Sok gak apa-apa, seboboko sendiri juga gak apa-apa. Sak nih sayang. Oh iya, aku pasti mau membanyak demi A. Can kawin. Geus kawin mah beda. Panganten baru jeung panganten bari dibedakeun. Pinterna kolot baheula mah cek ajengan uung tadi. Aya panganten baru, aya panganten bari. Bedana panganten baru mah katempo barungah banget nate. Aduh bahagia. Panganten bari-bari ngong. Mikiran bon, mikiran beas, mikiran aduh, mikiran cicilan motor, mikiran token.
Panganten baru, panganten bari beda. Panganten baru besok aja Kang Nunu nanti jeng tehnya rasakan. Panganten baru, aduh, kemana-mana tadi tuntun. Jangan sampai oleng kapten, anjir. Pokoknya ulah lepas ya pokoknya mah. Datang ke undangan teh, cek Kang Nunu teh, ini istri saya. Dikenal-kenalkan, ini istri saya. Padahal Nunu nanya, ini istri saya. Kenalkan, berkenalkan. Tapi 10 tahun, 15 tahun ditutur beku pamajikan terisih. Cak betah kan kapaku, nyantek gitu, entah. Entah, senantek. 20 tahun geus boga anak tilu geus boga anak opat dikikintil beku pamajikan terisih, ngintil beda kos ucing. Ini nyatu-nyatu-nyatu deh. Can kawin ngomong teh emam yang banyak ya sayang geus kawin mah beda. Salaki ke pemajikan teh sayang bagaimana caranya kira-kira isukan masih kena bisa nyangu. Sayang bagaimana caranya kira-kira ulah sampaikan token beak tengah puting. Ari token beak kan tit gitu loh. Di dia gitu lin. Jadi omongan tetangga teh jam hiji puting token beak tit. Tetangga teh ngada romel mobil beakan sa token beakeun. Can kawin awalnya teh bilang bobonya yang nyenyak ya geus kawin mah boro-boro ngomong bobo yang nyenyak. Ngajeuleuh salaki es bae. Pagadagan teu boga, duit teu gableg, nyatu beuki, ai peuting ditahan bae ngadangkak. Pagawean eueuh, HSB ngajejek huluna ka salaki teh. Beda. Beda. Can kawin jeung geus kawin khususna lalaki beda. Contoh ulah jama sejen abdi sorangan. Abdi zaman can kawin ieu dina bab ceuk kolot baheula eueuh nu beunghar bubujangan. Eueuh da nu beunghar bubujangan mah eueuh beungharna pupulasan. Ulah jama sejen abdi pribadi contohna abdi zaman can kawin tanyakeun ka Kang Nunu. Abdi zaman can kawin boga duit sebera karung bage beak. Teka tempo buktina teka beli naon kebeli wah boga duit tilu peti beak boga duit genep karung beak tapi geus boga pamajikan alhamdulillah boga boga duit najan saeutik najan saketip dua ketip cekolot baheula mah katempo di mah teh aya coet pegek we mah aya aya kompor mehongan bae aya katempo. Sabab jalan pikiran, pola berpikir, geus kawin, can kawin beda. Can kawin boga duit, hayang barang beuli bebas. Tapi geus kawin, komo geus boga anak. Boga duit 500 ribu. Nempo HP, kaca geus retak. Kipet geus eueuh hurupan. Sewaktuna ganti, reret kana HP, hayang ganti HP. Ingat di imah boga budak, aduh susu budak beakeun. Daripada jang meuli HP, mending jang susu budak. Da susu bapana mah teu kudu meuli. Teu kudu meuli aya sok sanajan lanyet. Kas nu ngarti bae, lanyet teu naon. Beda. Pikiran dia beda, timbul hak dan kewajiban. Satu, buat Kang Nunu ya, suami wajib menjadi imam yang baik. Ketika bicara imam, erat kaitannya dengan masalah ibadah. Artinya suami teh anu kuduna ngagingkeun pamajikan ibadahna, sholatna, ngajina, ngajar ngajina, kewajiban suami. Panggetolna sholat salaki, syukur-syukur getol dua nana atau silih elingkeun lebih bagus. Anu kadua, antut imaha idza ta'amta, suami wajib memberikan kebutuhan makanan pokok. Sahur para fuqaha kutul balad. Kutul balad artinya makanan pokok suatu daerah. Kertawana makanan pokoknya naon? Si
Orang Cikijing mah ditanya teh, orang Cikijing suka sari, makanan pokoknya naon beas. Maksudnya mah beas diasakan, disangu bener. Kang Nunu wajib menyediakan beas dimasak jadi nasi. Nah biasa doang atuh henteu sapaket jeung deungeun sangukna. Naon nu dituang ku salaki rubiah gen kudu nuang. Ulah pinter kodek. Pinter kodek teh bulit. Hayang meunang terangan. Salaki nuang A, istri nuang A. Salaki ngadahar gepuk, istri ngadahar gepuk. Salaki ngadahar sate, istri ngadahar sate. Lamun beki, mun teu beki ulah dipaksa. Sing ongkek. Salaki ulah licik, ulah bulit sorangan, ulah pinter kodek. Cari tanah, init ka Cirebon. Aya perlu ka Palimanan. Jam setengah hiji can nepi ka Plered karek can nepi ka Palimanan karek nepi ka Plered leret kanan kiri loba empal entong mampir dulu dah sesar seranganan pemajikan di imah asup tanpa gentong tah sabab ayeuna mah jaman canggih sebelum makan telepon heula saya ge kitu soalna sayang lagi ngapain aduh lagi di rumah aja nih. Aa lagi di mana? Di Pleret nih mau makan pal gentong. Mau dibungkusin enggak? Pamajikan ditawaran bikin seneng nak luar biasa. Tawaran pamajikan teh. Urusan nepi ka imah pura-pura poho teu naon. Nu penting menawaran beula. Sebungah pemajikan di PKI mah, mana apa gentongnya, aduh lupa, istirahat mah ngambek. Paling di balai dong kucoet. Salaki nuang naon, pemajikan nuang nusami. Nuka dua, antuk siaha idha kasauta. Salaki wajib memberikan pemenuhan kebutuhan sandang. Pakaian wajibnya. Nuka tilu, salaki wajib memberikan pemenuhan kebutuhan alat tanzif, ya Kang Nunu, alat-alat kebersihan. Contoh, sabun, lain sapu, kebersihan badan, sabun mandi, odol, sikat gigi. Eta teh kewajiban salaki. Mere duit na, ye sayang jang meuli sangu, ye sayang jang deungeuna, ye sayang jang meuli odol, sikat, sampo, jeung sajabana, ye sayang jang meuli make up na. Eta kewajiban salaki. Ulah sampe salaki teu inget. Odol sadiakeun, sikat gigi sadiakeun, cek Ikatan Dokter Gigi Indonesia. Idealna sikat gigi teh di imah, ieu nya sikat gigi maksimal 3 bulan sakali ganti. Ieu mah sikat gigi hiji 16 mulut teu ganti-ganti. Nepi kan kasih si buluna teh geus wah geus protol. Para rondok teh itu digosokkeun teh ledes kabeh gusina. Kewajiban salaki. Ya, kartas atas salatullah. Ala Yasin Bibillah Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Orang Kertawana ayu salawatan ayu ulah hese loba alesan mun ngalap berkah jeung syafaat anti kanjeng nabi rasul pungkasan salatullah ala taha Eta salatullah
ala yasin anu teresep kana salawatan kade ulah sili salahkeun mun komo lamun sili gorengkeun leuwi alusnya salawatan salatullah ala taha eta salatullah salamullah ala yasin habibillah sallallahu nabi Muhammad eta kanggo Kang Nunu salajengna Kang Nunu la tadribil wajha suami tidak boleh memukul wajah istri. Nauzubillah, urang saturut-turutna. Tidak boleh. Sabab aya salaki ka pamajikan teh haok kadua gaplok. Jangankan istri salah berbuat, salah ngomong kepret. Nauzubillah min atu karunya, pemajikan teh karunya, capek gawe. Cok lamun dibandingkan pemajikan jeung salaki capek saha sih? Pemajikan udang jam 3 subuh. Nuh udang mah. Udang jam 3 subuh. Ngaudangkeun budak, ngaudangkeun salaki, salakina kerek bae. Salat subuh. Ngoman baju nyangu nyiapkan sarapan jam genep budak can budang ke ngamandian budak deokna can mandi ya ngamandian budak nyiapkan sarapan jang salaki nyiapkan baju salaki nyiapkan kos kaki salaki ngabajuan budak budak ini sakola salaki ini sakola nyantai ya nyeseh umah wadah ngepel sasapu masak istirahat sakedeung budak datang balik sakola ngawapan budak ngagantian baju budak mun budak leutik keneng amaturan ulin can rengse cape kurunyong salaki datang panjenkeun kopi panjenkeun anu nyiapkeun dahar sore beres encan piring kotor bawa ke tempat pencucian salat isya karek geng ngegoler salaki noel capek dibay capek saha capek pamajikan aduh tapi paleban noel salaki pang capek na atak cing karunya pamajikan teh atuh ulah dikasaran ke pamajikan protes. Bila aku salah berkata, maka tanganmu yang bicara. Rupanya kau pikir tanpamu aku tak makan, hingga aku kau perlakukan seperti hewan. Lepaskanlah aku, lepaskan. Aku tak tahan, ku tak tahan. Tereng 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 teng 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 tu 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 tu. Kang Subhan gering apal, mana ngapalkeun tadi sore. Karunya tu, mun dikasaran mereka minta balik, kumaha yok. Suami istri minta balik, kumaha udah. Daripada aku terus kau sakiti, daripada aku terus kau kasari, udah pulangkan sajalah. Aku sama ibuku atau ayahku, pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Icing, wow, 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 wow. Enggak lah mulu orang geus kieu tak karak wow gitu nungguan kodenya ngomongnya. Dulu segenggam emas
Kau pinang aku. Toba. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Oh, namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Nah, namun semua geus jam sakieu sakedeng deui. Halus sih pemasukan halus. Buat Kang Nunu. Sekarang buat Teh Nia teh. Kewajiban istri rubiah-rubiah kasalaki terangkum dalam ciri-ciri istri solehah. Doakan Teh Nia jadi istri solehah. Amin. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman. Dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha, yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Torerereng. Hanya istri. Sirina ayat 3. Satu. Idza nadharta ilaiha sarratka. Supaya Teh Nia jadi istri salehah, yang pertama adalah ketika Aa Nunu menatap wajah Teh Nia, Aa Nunu hatinya bahagia. Aku mau tanya, Aa Nunu melihat wajah istrimu bahagia enggak? Jawab dong, bahagia enggak? Solehah, tepuk tangan. Nu matak jadi awewe kudu bisa dangdan. Ngadangdanan anu penting, ngadangdanan. Ngadangdanan. Jawab. Nu pertama ngadangdanan. Cih. Icing bae, ngadangdanan. Ngadangdanan hate. Pertama, ngadangdanan beungeut mah urusan bedak. Urusan make up perkara gampang. Sok daena mah make make up make bedak, awewe geulis di make up beuki. Beuki geulis. Awewe biasa di make up jadi anger. Jadi geulis cek saha. Jadi anger. Jadi geulis, jadi anger. Nu penting mah ngadangdanan hate, sabab naon? Ari beungeut cerminan hate. Hate bunga. Hate seneng. Sok ukuran jalma awam juga orang. Ukuran bunga teh lamun boga naon? Geus moal jauh duit di bae. Ukuran bunga boga duit. Sok lamun keur bunga mah duh hate bunga. Cengir kana bibir teh Pak. Kondisi bunga terekel kana bibir cengir. Tapi hati keruwet. Riwuh kacau. Kalacat kana bibir. Manyun. Matak nu penting ngadangdanan hati. Lamun hati geus kadangdanan beungeut ge katulung. Hate pikiran hate boga gerentes alus. Aduh urang teh geus boga salaki atuh urang teh kudu bisa memantes diri. Make up dangdan ka ditu. Nah, leres henteu? Leres henteu? Seneng, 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 seneng. Hiasi bibirmu dengan senyuman. Pahareup-hareup jeung jelema jeung jama sejen hareupeun urang senyum kana hate seneng teu? Seneng atuh. Memberikan energi positif. Cok ayeuna misal bapak rek mangkat ka Jakarta. Numpak Luragung di hareup tadi nyao. Oh. Di naon ngaranna? Ojengkang. Kadituna kan oleh ced. Eh? Depan kaditu heula. Eh? Ajimut berarti.
orang nyentak kadulian orang dia aing teh. Aja ajibot. Numpak Luragung di Kojengkang, diuk dina beus, gek diuk dina beus, gigireun bapa ya jama manyun bae rek tanya-tanya wanita teh. Henteu bising salah ngomong sewot. Balik di Jakarta numpak di Luragung Bilqis. Bila ingin lari kencang ikut saya. Bilqis artinya teh. Kamu nang ngapalkeun. Diuk dina beus sebelah bapa ya jalma cengar-cengir dewek bae. Tanya-tanya wanita teh. Malah begitu wani. Kamari mah mangkatkeun manyun bae teh bising boga masalah, balikeun mah nyengir bae sumber masalah jawaban bae jawaban. Senyum. Sabab naon? Lamun bibir senyum karena hate teh enteng teu capek. Contoh, abdi turun di payun nya anu di jalan tadi hareup. Leumpang ka dieu teu jauh atuh. Kopi eueuh. Jauh atuh, tapi teu karasa capek sabab naon abdi leumpang bari mesem. Katempo teu? Aya mah. Di mah mesem urang mah asli. Najang katutupan ge banget. Teu capek. Tapi lamun bibir manyun, cemburut bi leumpang capek. Sok teu percaya ti dia bari manyun leumpang nepi ka Kojengkang capek. Oh. Nyom. Pasang muka manis marah main. Monggo hi. Dina impenan gening sakitu dedekna marah mai manis sing nyanding jeung kenyataan rambut panjang dijenggut terus babet. Matak pamajikan bebeja abdi istri boga rambut usahakeun panjang. Supaya apa? Supaya sayang lagen panjang. Istri ku rambutnya panjang dibelai sayangnya pun panjang. Sayang ini karena suku. Panjang sih. Tapi lamun rambutnya pondok. Say, tenepi, teparat, teangges, ukur say doang gitu. Tak panjangkan muka. Bermuka manis, marah mai. Kira-kira salaki balik gawe nepi ka imah teh misal di kantor boga reruwet, boga masalah. Nepi ka imah teh kira-kira masalah teh seakan-akan hilang. Karena disambut oleh senyum termanis oleh sang istri. Matak biasakeun salaki balik gawe. Misal salaki nepi ka imah jam 5. Setengah 5 teteh udah mandi. Udah mandi bersih. Pakai baju bagus. Pakai minyak wangi. Minyak wangi habis ambil baygon. Penting semprot. Baygon ge seungit leun. Aye minyak seungit teh nu diarah teh seungitna ta merekna. Eh seungitna baygon seungit pake bae. Ya, kiai itu atuh. Ya prinsip ekonomi lah. Salaki geus tere datang. Teteh teh ngabedega di lawang panto teh di lawang teh. Tong di tengah ngalangan jamaah liwat pinggir bae nungguan. Begitu salaki datang sambut dengan salam. Assalamualaikum papa. Salaki di kantor masalah gede geus kumaha diberes senyuman termanis oleh istri. Leungit masalah teh. Tapi pusing manger aya keneh. Begitu salaki datang, cium tangan anunu. Masyaallah. Asok tara kitu. Ngabejanya dina kitab Adabul Mar'ah. Aya hadis Kanjeng Nabi. Sakedik beredaksina. Wa qublatuha li zaujiha kaqublatil hajaril aswad. Jadi mencium suami, istri mencium tangan suami misal, itu sama dengan mencium hajar aswad. Gede kan jaranana.
cium dengan salah kita. Sarua jeung nyium hajar aswad, hajar artinya batu, aswad artinya hideung. Cium lengan salaki teh, nyium lengan salaki sami sarang nyium hajar aswad. Komo lamun salakina hideung. Waduh. Cocok nemen. Ampura nu bararoda selain nyinggung ampura. Begitu cium tangan salaki kan balik di kantor teh mawa koper ho. Tuh koper teh isina teh koret, teh arit, pacul. Ambil sama ibu, tes ini papa, kopernya aku yang nyimpen. Cium tangan, salaki geus dicium leungeun teh, ulai cing bae salaki teh. Pegang pundak istri, dipegang erat-erat yang kanan, pegang erat-erat yang kiri. Pundak sudah dipegang dua-duanya erat, angkat babet dua-duanya. Ulah cium keningnya, doakan. Ya Allah jadikanlah istriku istri yang saleha, jadikanlah istriku istri yang benar-benar menjadi perhiasan mataku. Amin ya rabbal alamin. Beres gitu teteh Nia nawarin, papa pulang kerja pasti papa capek. Mau apa dulu pa? Mau makan dulu, mau minum dulu, apa mau taun dulu? Apa sih taun tuh? Mandi dulu biar seger. Atau mau minum dulu, mau bikin apa pa? Mau dibikinin kopi? Mau bikinin teh manis, mau nenen, susu, nenen teh indomilak, milak. Cekang nono teh ah, ama tadi di kantor udah minum banyak, balik itu, pulang sote, perut lapar, ada dengan sangu apa sayang? Bahasanya campur kan. Ada dengan sangu apa sayang? Kata teh niatnya alhamdulillah ada tuh di meja makan. Apa sih sayang dengan sangunya? Aa kepo deh. Apa sih sayang dengan sangunya? Itu loh, alhamdulillah ada uya. Anu awak capek ngadenge uya tadina geus sayang nyewot. Tapi sebab nu jadi pamajikan ngajawabna alhamdulillah terjadi nyewot. Alhamdulillah cek anu alhamdulillah sayang. Orang hidup kalau nerima tuh enak. Sangu kateleg. Uyah kahakan. Sebab hari ini dengannya cuma sama uyah, berarti hari ini saatnya kita makan di luar. Akhirnya sang ujung uyah dibawa ke teras imah. Makan di luar. Jadi makan di luar teh lain di padang atau di warteg, itu makan di teras gen makan di luar teh. Nya. Kitunya. Kitunya. Ulah kasar. Singnya sing emang ya sebab kemesraan itu kita yang ciptakan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jadi kasih sayang itu kita yang usahakan, menumbuhkan rasa cinta, menumbuhkan romantisme urang anu mupuk. Yang kedua, idza amartaha atau atska. Istri wajib nurut karena perintah salaki. Ngan kudu dituluykeun. Salaki model kumaha anu pantes diturut? Ulah sampaikeun timpang berat sabeula. Istri wajib nurut ka salaki. Geus we, can angeus. Kumaha carana supaya salaki pantes diturut kunu jadi pamajikan? Ulah otoriter, ulah sangeuna dewek, ulah sangeuna beuteung. Lamun salake yang diturut atau cing pantas diturut ku pamajikan. Nomor tilu, idza ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha ay wa irdiha. Ketika salaki keur eueuh di imah, salaki keur ngantor tadina luar kota, maka istri wajib menjaga hartanya, wajib menjaga kehormatan dirinya, wajib menjaga harta suami, wajib menjaga anak-anaknya, dan wajib menjaga aurat serta kehormatan rumah tangganya. Nah, mudah-mudahan ku acara walimah ieu tamplok kabeh doa ti para hadirin pikeun ieu panganten tehnia sareng anunu amin ya rabbal alamin. Terakhir ngayakeun walimah hukumna sunnah. Sakumaha kasauran Kanjeng Nabi, aulim walau bisyatin. Kudu ngayakeun walimah anjeun sok sanajan ku mencit doma hiji sunnah. Boga doma pencit doma. Cek orang kertawa nanti aduh abdi mah jalmi batan sakieu.
boro-boro domba di mana orang temampu abdi magaduhna sapi pencit sapi. Sebab sanunya ho 20-30 tahun ka hareup harga sapi leuwih murah daripada harga domba. Aduh abdi mah boro-boro sapi komo domba teu boga ayana hayam pencit hayam. Aduh abdi mah bujeng hingga hayam komo sapi komo domba teu boga-boga acan. Dia keuh ragap teu aya ayana tahu jeung tempe. Tahu tempena di ulah dipencit siksikan. Tahu tempe dipencit sugana getihan siksikan teg subuhkeun hukumna sunnah. Ngayakeun walimah koski hukumna sunnah. Dionang walimahan hukumna wajib datang. Saur Ibnu Ruslan dina zubatna walimatul ursi bisyatin qad nudib. Teman-teman disunahkan lakin ijabatun tetapi memenuhi undangan pernikahan lakin ijabatun bila udzrin lamun udzur tajib hukumna wajib. Wa in arada man da'ahu yaqulu fa fitruhu min sawmin afdalu. Lamun diondang ka walimahan kondisi urang nu diondang keur puasa misal walimahana teh Kamis atau Senin di mana urang biasa ngelaksanakeun puasa Senin Kamis sunah. Datang ka walimahan urang keur puasa sunah. Cek nu boga hajat teh mangga tuang-tuang kakengeng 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 urang keur puasa sunah alusna kumaha? Nyatu bae. Saya nak kumaha numutkeun Ibnu Ruslan wa in arada man da'ahu yaqulu fa fitruhu min saumin naflin afdalu. Lamun kondisi keur puasa sunah diaturanan tuang nu paling afdol tuang betuang. Dahar bila puasa dibatalkan ganjaran anak dua. Pertama ganjaran idkholus surur ngabungahkeun tuan hajat. Anu kadua boga ganjaran puasa anu setengah maen teh. Amin rabbal alamin. Tah kitu heula sementawi saleresna seueur keneh nu hoyong didugikeun ku pribados mung ieu mah ukur sasireun sabeunyeureun mudah-mudahan tiasa janten bekel pikeun panganten baru khususna panganten bari umumna. Intinya Pak Kuwu malam hari ini saya bisa datang lagi ke Kertawana, saya merasa bangga, merasa bahagia, merasa gembira. Meskipun ya hapunten Pak Kuwu abdi sanes pamer sanes sombong, meskipun sebetulnya bila melihat agenda seharusnya malam ini saya terbang ke Batam. Tapi saya batalkan. Sabab eueuh nu ngondang. Ngondang kelebih kadieu bae. Ya, mudah-mudahan sing sehat sadayana, mudah-mudahan ieu pandemi COVID-19 segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuningan, Cirebon, Majalengka, Indramayu sing disehatkeun, sing dibebaskeun kabeh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina habibina syafiina karimina wa dzikrina maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa taala an kulli sadatina ashabi rasulillah ajma'in wa barik wa sallim. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف وعافية وصحة وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه
wasallim, Allahumma inni as'aluka bismikal azamil maktub bin nuri wajhikal alal mu'abbad ad-daimil baqil mukhallad fi qalbi nabiyyika wa rusulika Muhammad, wa as'aluka bismikal azamil wahid wahdal ahad al-muta'ali aw wahdatil kam wal adad al-muqaddas an kulli ahad wa bihaqqi bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an tusalli ala sayyidina Muhammadin sirri hayatil wujud wasbabil azam min kulli mawjud salatan tuthabbitu fi qalbil iman wa tuhaffizu lil qur'an wa tufahhimuni minhu al ayat wa taftahu li biha nural jannat wa nuran na'im wa nuran nadhri ila wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi sallim barakallahu lak wa baraka alayka wa jama' baynahu fi khair Allahumma alif baina lusniyatin wa zawjiha kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidatina Sarah wa kama alafta baina sayyidina Musa wa sayyidatina Safura wa kama alafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidatina Zalikha wa kama alafta baina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra Allahumma rabbana hab لنا من الصالحين ربنا هب لي نيا وزوجها من الصالحين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل ذلك أهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مأمن كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير حاجاتنا كثير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المخلص عن كل مشحون سبحان العالم عن كل مكنون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون ربنا آتنا في الدنيا يا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين para wargi sadayana sebagai bukti cinta orang ke tanah air Indonesia juga dinaraga menyambut hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia nu ka-75. Ayo sakedap urang ngadegeula kita menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya sebagai bukti cinta kita kepada tanah air negara kesatuan Republik Indonesia. Mangga. Cekap abdi wae mik nama ici. Mangga. Mangga sepuh. Tos cangkeng. Dek-dekan hela. Coba di mana pengantin nyanyi Indonesia Raya tu lain di Kertawana mah tepuk tangan yang paling meriah. Siap sadayana? Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta.
Indonesia Raya, merdeka merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka merdeka, tanahku negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka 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 merdeka, merdeka. Hatur nuhun jembar pamputan akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.